Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma raka'a raki'u wa sajad. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Alayah manani wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadancan dilajengkeun kana hanca ngadoakeun heula khusus kanggo urang sadayana wasilah hadir karena ieu majelis ngipasihan ilmu anu manfaat yang ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Sing jadi wasilah kanggo diterima ibadah urang sadayana, hasil barokah ibadah urang sadayana, tuluina menang rahmat sareng ridho firat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tujuanana supaya urang sadayana diraksa ku Allah taala. Karena teu bisa urang jauh tina maksiat, teu bisa urang melampah taat kecuali ku pitulung Allah taala. La haula wala quwwata illa billah. Jadi sanajan dikuat-kuat oke. Sanajan luhur ilmu, sanajan jemar kekuatan, kekeh pikeun ngajauhan maksiat hakikat adat Allah Subhanahu wa taala. Tadina ieu masalah anu kamari ieu parantos dibahas masih matelakeun tafsir pangandika Allah taala. Wala takunu alladzina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kita masih kene matelakeun ulah boga hate kos hate Yahudi jeung Nasrani. Sok beda-beda ideologina, beda-beda pendapatna karena nu dituju jeung nu diberikna adalah dunya. Ketika dibahas sifat hati anu goreng patut kamari teh adalah hirsun. Ada demes kana dunya jeung tulul amal, panjang cita-cita di dunya. Lainna urang teraskeun nyaeta waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya hadis cekang jeung Rasul al-kaisu mandana nafsahu. Ari jelema anu pinter adalah jalma anu bisa milang, bisa ngoreksi kana dirina sorangan. Yakni ngamaksud Kangjeng Rasul adalah hasabaha wa amila lima ba'dal maut. Adalah jalma anu bisa ngitung-ngitung kana awakna. Urang teh sebagai abdi, Allah sebagai pangeran, hak urang kudu ibadah ka Allah taala. Jeung bisa ngoreksi, jeung bisa milang urang kana amal-amal urang. Sapopoena. Jadi kudu dihitung amal teh sabenerna. Wa amila lima ba'dal maut. Jeung jalma nu pinter mah adalah jalma nu sok migawe kana amal akhirat anu maksud jeung tujuanana supaya jadi ganjaran sabada maut. Ibadah pikeun bekal ba'da sabada maut katanya. Kita jelema kaes, jelema pinter ya. Tapi sabalikna wal ajiju man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Ari jalma nu apes, anu lemah. Jadi ya apesnya lain apes dohiriyah, tapi apes secara hakikat. Sanajan dohiriyah na awakna jag-jag kuat, keker bahasa orang namanya. Tapi
Apa secara batiniahnya, secara syariat adalah manat ba'a nafsahu jahawaha, jalma nu bisa nurutkeun kana nafsuna, diturutkeun kana hawa nafsuna, ngagugu kahayang hawa nafsu. Cek hawa nafsu teh nya, karena aya nafsu aya hawanya, beda antara nafsu jeung hawa. Sanajan ye cicingna dina hate-hate keneh nya, ari nafsu mah ngajakna kana doraka ka Allah Ta'ala, nafsu disebut nanya itu sote lamun nafsuna amarahnya, nafsu anu goreng patut dengan lawamah amarahnya. Aya nafsu nu alus banyak, nafsu mutmainnah, nafsu mardiyah, kita mah alalus duana nafsu para nabi jeung para wali-wali Allah Ta'ala. Nah ieu nafsu ketika turut kana hawa nafsuna, jadi nafsu teh aya hawaannya. Hawa nafsu nu sok ngajak kana maksiat ka Allah Ta'ala. Ketika jalma nurut ke nafsu kana hawa nafsuna, maka eta termasuk jelema lemah ceuk syariat. Ceuk syariat. Wa tamanna 'ala Allahil amaniyah. Jeung jalma nu sok ngarep-ngarep ka Allah Ta'ala loba pangarep-ngarep. Ya termasuk jalma-jalma lemah, keyakinanna lemah, katauhidanna ka Allah Ta'ala. Maksudna kumaha? Keweng maca istighfar mah geus rada kolot, ayeuna mah seubeuhkeun heula we doraka. Allah Ta'ala mah karep-karep kayak ngahampura urang geus maca istighfar mah loba. Sadu nya eta. Amania eta termasuk jalma lemahnya. Karena naon? Karena engke dibahas di hareupnya. Ketika abdi hirup cager keneh can sakarat, kumpul dua sifat di abdi teh nu kudu dicicingkeun dina hatena, nu kahiji khauf, nu kadua roja. Sieun ka Allah Ta'ala jeung roja ngarep-ngarep kana rahmat Allah Ta'ala. Tah ketika jalma cager keneh kudu dicicingkeun sifat khauf dina hatena, sieun supaya ngerasa era jeung sieun ka Allah Ta'ala. Arek dina keur ibadah, arek dina keur arek ninca kana maksiat, ketika urang sieun ka Allah Ta'ala eureun moal migawe kana maksiatna. Lain hayo we ngarep-ngarep, wah moal usaha derek mah menta we ka Allah Ta'ala. Hayo we ngarep-ngarep rahmat Allah Ta'ala, teu nepi ka sieun dina hatena ka Allah Ta'ala. Bahaya eta nya sifat hate anu kitu. Tah lamun jelema geus ninca kana sakarat maut, nu kudu digedekeun roja, ngarep-ngarep rahmat Allah Ta'ala. Karang di dinya tamani teh nya ngarep-ngarep rahmat Allah Ta'ala. Karena geus moal bisa ibadah urang keur sakarat maripuh, kecuali jual dedet lah ieu mah ngarep-ngarep rahmat Allah Ta'ala keur sakarat. Kitu intina permasalahan anu sok dibahas ku ulama masalah khauf jeung roja, sifat hate nya. Patulul amal, mangka ari tulul amal panyangteun cita-cita, bercita-cita nyita-nyita keun hiji perkara anu teu kabedag ku manehanana, anu teu kaduitan ku manehanana, anu teu kaigaan ku manehanana, eta min itba'i hawa nafsi, eta termasuk turut kana hawa nafsuna. Wal inhida bi amaniha al-kadibah. Jeung ari tulul amal teh termasuk inhida, katipu ku pirang-pirang citana, cita-citana hawa nafsu anu bohong. Bohong hawa nafsu umanya. Nepika ngandika ya ba'du salaf sawareh ulama salaf tireng-rengan sahabat-sahabat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu saleh nya radhiyallahu taala anhu. Law ra'aitumul ajala wa masirahu la'abgadtumul amala wa ghururahu. Lamun ningali anjeun kana ajal jeung kana perjalanan ajal, mangka pasti ngewa anjeun kana bercita-cita jeung kana tipuanana cita-cita. Jadi ketika urang geus ditinggalikeun ku Allah Ta'ala ajal, sapertikeun aki-aki jeung nini-nini. Da geus tinggal naon deui. Incuna mah arek meuli mobil,
udah bingung geus tareh modal cek maneh geus maneh numpakan mobil Edi pangieunkeun mobil Ahmad mau imah alus moal bungaheun ini anu geus rayot mah geus teu bisa leumpang mah komo nya. Karena naon? Karena nu geus katingalina maot pun ini jeung aki-aki nya. Tadi dia teh lamun anjeun kabeh rek ngora rek budak ningali kana ajal nyaho urang pimaoteun urang jeung kana perjalanan ajal mangka pasti moal aya resep kana amal cita-cita dunya jeung pasti ngewa kana tipuan cita-cita. Eta lamun ditingalikeun Allah Taala tentang ajalnya. Ketika ngandi kasawareh ba'du salaf di akhir kam mustaqbalin yauman lam yastakmilhu wa mu'amilun godan lam yudrikhu. Loba pisan jelema nu nyang hareupan ka poe isukan tapi teu sampurna teu nepi kana poe isukanana nepi ka cita-cita isukan mah euy arek ulin arek anu loba pagawean euy koredeun babadeun tanuraneun dan lain-lain teh maot pentinganana teu tulus poe isukanana kam mustaqbalin yauman lam yastakmilhu wa mu'amilin godan loba pisan jalma nu nyita-nyita jang poe isukan tapi teu mangih kana poe isukanana. Tapi ka ngandika dari sawareh ulama rubba dohikin mil'a pihi roba jalma nu seuri nepi ka pinuh bahamna ku seuri ieu bahasa kinayah jeung majasnya nepi ka seubeuh ku seuri mil'a pihi wala alla akfanuhu qadaf urija min indal kusori boa kapana nyata boehna geus dikaluarkeun di tukang kaput da geus aya beureun pikapaneun urang teh di tukang kaput urang keur gagalakakan boeh urang geus dijieunkeun kitu tuh di Bandung dikatokokeun ka Bojong Haur geus di Bojong Haur dibeuli ku tukang urus makam aya duit naon ngaran uang kematian urang teh gagalakakan keneh we geus gagalakakan teh pan kapan eta bener-bener bade bungkusna oge nya. Kata loba pisan jalma nu seuri keneh nepi ka puas seurina padahal kapana geus bijil ti tukang kaputna ditu nya. Nepi ka aya diterangkeun dina hadis Kanjeng Rasul yanju awwalu hadhil ummati bizuhdi wal yaqini. Salametna awal ieu umat direng-rengan sahabat jeung tabi'in rengengan sahabat jeung tabi'in. Salametna awal umat teh cek Kanjeng Rasul ku sabab sifat juhud jeung yakina. Ari ngaranna juhud teh adalah kosong firaqul qalbi anid dunya. Kosong hate sama sekali teu mikiran dunya, teu mikiran duit, teu mikiran pagawean, teu mikiran tutumpakeun dunya nya. Jeung ngaranna juhud. Sanajan dohiriahna beunghar cek Imam Ghazali juhud keneh karena lain sapakdal mal nu ngaranna juhud teh lain teu boga duit tapi hatena sama sekali teu butuh kana duit cek Imam Ghazali nya. Jeung salamatna awal ieu umat teh kusabab yakin kamari geus dibahas ari ngaran yakin teh adalah goyatul iman ketika jadathum imanan ketika jalma tamah-tamah imanna bakal ningkat karena tahapan yakin. Jadi saluhureun iman ari yakin manya. Tah salametna awal umat teh kusabab dua sifat eta juhud jeung yakin. Tuluy ayeuna wa yahliku akhiruha bil hirsi wa tulil amali jeung bakal ruksakna akhir umat tiga golongan itba'i tabi'in nepi ka urang ayeuna nya. Pokona mati mimiti kholak nanti kai tabiina nepi ka reng-rengan mujtahidin euy nepi ka zaman-zaman ulama mutaqaddimin mutaakhirin nepi ka ayeuna nepi ka ulamaan zaman ayeuna nya ruksana teh kusabab bil hirsi loba teuing kadedemas kadudungsu kana dunya watu bil amali kusabab kanyang teuing cita-citana. Ya sifat hati anu goreng patut dua
Dia dijelaskan di hadis ieu sifat hati anu goreng patu teh dua. Tah ieu resun ada demas teuing kana dunya, nepi ka poho kana akhirat, nepi ka ningal kana perkara akhirat, perkara ibadah. Jeung tulul amal, panjang teuing cita-citana geus puguh teu kaigaan, teu kabedag awakna ku kakuatanana. Tuluy we dicita-citakeun atuh ngalamun we tuluy-tuluyannya. Geus untung teu edan oge papaman. Tah sifat hati anu alus mah dua dijelaskeun juhud jeung yakin. Yakin teh cabangna loba, tawakal, tafwid, ridho, loba ya teh cabang yakin teh nya. Tadi anu geus dibahas rukun ramanya. Mana la ilaha illallah anu genep bangsa batin. Ieu teh cabang tina yakin, tawakal, tafwid, ridho, sabar, syukur. Karena ketika jalma geus nepi kana tahapan yakin, ya jalma rezeki ge geus moal dimangmangkeun ku manehanana rek fokus kana ibadah tuluy-tuluyan. Ridho dibere gering, sabar dibere teu boga duit dan lain-lain. Sabar dina ibadah, wastabir alaiha. Ya sabar dina ibadah oge dan lain-lain. Cabang tina yakinnya. Nepi ka ngandika Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, cek Sayyidina Ali akhwafu ma akhafu alaikum. Ari pangleuwih dipikasieun sieuna perkara anu sieun kaula madorot ka aranjeun kabeh adalah itbaul hawa wa tulul amali. Adalah anut kana hawa nafsu jeung tulul amal, panjang teuing cita-cita. Ieu dua sifat hate goreng patut. Turut kana hawa nafsu panjang cita-cita. Fa amma itbaul hawa fayasudu anil haqqi, karena ari anut kana hawa nafsu mangka eta sok nyegah jauh tina hak. Ketika jalma nurutkeun kana hawa nafsuna jauh tina benernya. Ku hawa nafsu mah eueuh ceureuh kabeh oge nya. Karena hawa nafsu mah goreng patut kaditu bawaanana nya. Maka si jalma lamun geus keuna ku hawa nafsu mah seperti bogoh jelema ku hawa nafsu yang ripuh sama sekali teu mikiran akhirat bogoh. Nepi ka kawin, nepi ka budak hawa nafsu budakna oge. Itu oge nya. Bogoh incu hawa nafsu kaditu kabeh nya. Matak eueuh leuheungna ketika urang ngagawean pamajikan nurutkeun kana hawa nafsu. Sing kade nya. Jadi kadetuna teh anakna ge jadi anak hawa nafsu. Matak dianjurkeun aya kitab na matelakeun masalah jimanya, ada tata krama. Masalah jima kudu ngadoa heula. Kudu eling dina hate ka Allah taala, kudu maca bismillah heula alus nama wudu heula. Terus wudu salat heula 2 rakaat. Maca salam heula, maca tabarok heula. Alusna Bang Maman. Eta teh rek kagawe. Baik ujuk-ujuk gabruk tanpa wudu-wudu acan. Berarti eta hawa nafsu pahaman mun gagawe kitu teh nya. Matak aya aturanana nya. Ketika aya jampena Allahumma jannibna syaitona beungan. Wa jannibi syaitona fi marojabtana. Eta aya doana rek gagaweana dina pika salam heula, pika hadiah heula alus nama eta teh. Adrot heula, tawasul heula ilah adrotnya bil Mustafa supaya menang barokah. Jenengan para nabi, para malaikat, para wali, khususnya Gosur Adom dan lain-lainnya. Bubar. Kamu resare apa majikan depan teh tulus cekerang teh. Mending kene teh tulus daripada kagawe make hawa nafsu mah pamaman. Teu cerok kabeh oge. Kerasa kurang lamun nyacar make hawa nafsu, ku nafsu adat-adatan dalih nyacar lain. Tangkal kaina kasikat. Seperti orang nyangan tangkal kebon cabe make hawa nafsu kori amaknya dicaca kabeh ada yakin cabe-cabeana. Gitu metak goreng oge gagawe make hawa nafsu. Ngan ruksakna teh secara dohiriyah tapi secara batiniah ruksakna kadituna. Batin anak kadituna teh. Hati anak jadi budak hawa nafsu teh nya. Tak eta jadi permasalahan namanya. Urang teh mun gagawe ge sok make hawa nafsu, itu nu jadi gorengna mah. Awang kan di ibadah make hawa nafsu mah. Karena hawa nafsu mah perkara goreng wungkulnya.
Lamun dina ibadah mah make nafsu teh ya disebut nanya. Ena wa ammatulul amali payansal akhirat payunsil akhirata. Ari tulul amal eta bisa mohokeun bisa ninggal kana perkara akhirat. Wa man nasiyal akhirata saweja ma anu mohokeun kana akhirat lam ya'mal laha. Mangka moal migawe eta si jalma kana perkara akhirat. Wa man lam ya'mal laha saweja ma anu teu migawe kana perkara akhirat qadima ilaiha wa huwa mublisun minal a'mali sholihati. Mangka eta si jalma bakal datang nuju ka akhirat bari kotor teko mublis kosong teu boga amal soleh kaditu natenya. Di akhirat nah sama sekali teu boga amal soleh karena sok tuturut karena hawa nafsu. Lamun salat urang make hawa nafsu moal diganyar salat urang. Dan ngulikeun oke lamun kuli kan gede adat, bukur adat-adatan, kuli euy babada moal daekeun nu ditah kulina oke. Nyar beak wae jeung kebon-kebona. Itu nu jadi bahaya mah hawa nafsu mah. Ketika jalma turut kana hawa nafsu dina kahirupanana mangka bakal muflis, bakal kosong, teu boga amal soleh. Allati la najata wala fauja fil akhirati biduniha adalah amal soleh anu matak teu bisa salamet, teu bisa menang bagja di akhirat tanpa eta amal soleh. Fa inna tolaba fa in tolaba inda dalika ayyurida ila dunya ya'mala solihan hila bainahu wa baina dzalik. Ketika jalma geus maot teu boga amal soleh hayang balik deui menta ka Allah taala hayang balik deui ka dunya supaya bisa migawe amal soleh hila geus dihalangan ka Allah taala ieu barjah euy geus aya benteng antara dunya jeung akhirat teu bisa balik deui nya antara manehanana jeung antara dunya tuluy jadi gede nalangsana eta jalma sakira-kira teu bisa manfaat nalangsa di akhirat. Tapi kaya dina wasiat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Cek Kanjeng Rasul ka Ibnu Umar, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au ka'annaka gharibun au abiru sabil." Kudu aya anjeun hai Ibnu Umar. Keur waktu di dunya sapertikeun anjeun teh ngumbara musafir. Sapertikeun urang ngumbara ini ka Jakarta sabulan balik deui ka imah sataun da teu betah sing di Jakarta teh ngan ku butuh eta mah lain ku betahnya geus saha nu betah jelema inget ka Jakarta pamajikan jeung anakna ditinggalkeun di lemur da hayangna mah cicing di lemur urusan anak jeung pamajikan teh eta mah lain ku betah butuh tataunan di Jakarta oge lain ku betah butuhnya tah jalma ge lamun keur hirup di dunya teh kudu sapertikeun kitu, sapertikeun ngumbara. Urang teh kudu butuh keur di dunya teh. Lain ku betahnya, butuh naon? Butuh migawe amal soleh pikeun bakal balik ka akhirat. Ku butuh lain ku betah sing kadenya. Karena jalma-jalma nu ngumbara mah lain betah butuh bahamaman eta teh butuhnya. Oh abiru sabil atawa anjeun cicing di dunya teh saperti ngaliwat jalan hungkul ibarat nyimpang bahasa urang namanya. Bejana jalma nu nyimpang ngajakan ngopi nepi ka satengah poe di warungnya. Nyimpang euy. Nepi ka nyimpang satengah poe cicing di warung. Tujuanana tadi teu nepi-nepi. Mun nepi ka liar ka Arab Saudi mah unggal warung nyimpang meureun satengah jam ek hanapina ka Arab Saudi nya. Mata kudu sapertikeun ngaliwat jalan nyimpang bahasa urang namanya. Tadina ieu hadis Kanjeng Rasul cariosan Kanjeng Rasul ka Ibnu Umar aya goyatul as ala qasril amal ieu teh aya panitah titah ieu teh banget ngagegerehan banget nitah titah menekeun cita-cita. Jadi karena amal cita-cita teh adalah tabiat manusia kamari geus dibahasnya. Cita-cita teh tabiatnya seperti jelema mung maot eta geus tabiat, watak kemanusiaan. Pasti aya wae nya ieu tabiatnya.
dicicingkeun dina hate nya kecuali pangkat anu geus ma'sum nya. Para nabi Allah taala mun geus nepi kana pangkat ma'sum diraksa tina migawe dosa ke dibahaslah amala lahum. Tah titahna cek Kang Jorsu penekeun we cita-cita aman. Nu kira-kira kapikiran ku urang matak bisa lah. Matak lamun boga cita-cita isukan mah euy yang dahar teh jeung asin japu eta teh cita-cita sabenerna. Ketika isukan mah yang dahar teh jeung daging sapi teu kabeuli eueuh duitna. Tak ieu nu bahayana mah. Geus we jeung asin japu aja duitna kan teu kapikiran beres ada aya duit yang meuli japu teh. Ieu lamun isukan hayang dahar jeung daging sapi ari boga duit yang meuli udud jeung kopi unggul. Yang pamajikan garis sepedapur eueuh tak ieu nu bahayana mah tuluy di pikiran nepi ka sapeuting teu molor. Tak ieu nu bahayana mah. Tak ieu tulul amal teh panjang cita-cita teh. Mata tong luhur teuing cita-cita teh nya. Cukup pepenek cita-cita. Wakil latur rombati pitunya jeung kudu saeutik mikaresep kana perkara dunya. Ulah nyaan-nyaan teuing mika nyaah perkara dunya nya. Saenggakeun matak mohokeun kana perkara akhirat. Kecuali dunia dipakai akhirat eta nu kudu manfaat ikan akhirat. Tapi kan ini dijelaskan wakana Ibnu Umar saegakeun aya Ibnu Umar mah tasok ngomong cek Ibnu Umar ida asbahta falatan tadiril masa ketik lamun subuh-subuh anjeun mangka ulah sok nunggu-nunggu sore. Waida amsaita jeung bila mana sore anjeun falatan tadi risibaha mangka ulah sok nunggu-nunggu isuk. Jadi ulah sok mikiran keur isuk ulah sok mikiran sore. Keur sore ulah sok mikiran isuk bahasa urang namanya. Pas urang ajeuna tukang ududnya. Teu ya kekiwari teh otakna teh isukan geblek udud moal euy jeung kopi. Tapi ka ayeuna di pikiran ayeuna teh teu nyekel udud. Duit rada mepet udud 2 batang deui anjir mantap ka iman isukan udud moal euy kapikiran teh ayeuna keneh nya ayeuna teh sore keneh euy isukan teh isuk cek Ibnu Umar lamun subuh ulah sok nunggu-nunggu sore ulah sok mikiran sore jeung bila mana sore ulah sok mikiran isuk komo ta tukang nguseup isukan geus geura ayeuna teh musyawarah heula rapat isukan rek ka mana euy nguseup euy. Iya nu bahaya nama ya tukang usep ya. Ya singkade ida amsaita palatan tadir sibaha. Ulah sok nunggu subuh, lamun enak keur sore. Ayeuna we pigawe ibadah mah, ibadah maksudna teh nya ibadah. Ulah ditunggu-tunggu nepi ka isukan ibadah ayeuna we ibadah mah. Jadi lamun nek getol teh kudu ti ayeuna ulah isukan nya. Wahud min hayatika limawatika jeung kudu ngalap untung anjeun tina hirup anjeun pikeun maot anjeun. Kudu dialap untung, kudu disyukuran diberi nikmat hirup dipake ibadah pikeun bakal maot. Wa min sihatika lisaqomika jeung kudu dialap manfaat cager anjeun pikeun gering anjeun. Keur sehat, keur jag-jag keneh euy. Alap manfaat dipakai ibadah. Berhirup kene mempengcan maut dipakai ibadah. Ulah sok mikiran poe isukan, komo mikiran dunia mah itu bahasa anatnya. Jadi lamun rek hirup ibadah mah ulah diisukankeun. Ayeuna merek ibadah mah nya. Poe ayeuna. Nah, ieu aya hiji penjelasannya ngan panjang teuing kitu nya. Bukan beres kitu kan nya enggak bahasna. Wa'lam anna nasa fil amali ala salah sati asnafin bahwa manusia teh cicing dina cita-cita teh kabagi kana 3 golongan cita-cita teh. Nu kahijina simpul awal golongan kahiji adalah wahum as-sabiquna adalah gelar sabikun. Kunaon make dibere gelar sabikun karena nu pangkal pangheula-heula na asup surga, pangheula-heula na dina ibadah, pangharupna dina ibadah, panggede-gede na ganjaranna, pangloba-loba na rahmat jeung ridho Allah taala adalah
pikeun sabikun. Saha ari sabikun minal ambiya wasiddiqin, para nabi, nabi-nabi Allah Ta'ala jeung siddiqin, jalma-jalma nu ngabenerkeun, banget ngabenerkeun ka Allah jeung ka Rasulullah. Ngan rata-ratana zaman kiwari mah jarang ya siddiqin. Kita pangkat para sahabat karena ningali muayanahnya, ningali dohir, ningali nyata ka Kanjeng Rasul, saegakeun ningali mukjizatna, ningali ayat-ayat Allah Ta'ala datangna kamaranehanana, mangka dina hatena cicing sifat siddiqin banget ngabenerkeun ka Allah jeung ka Rasulullah. Jadi hese ka zaman ayeuna mah urang kumaha ditinggalikeun barokah ge teu ngalartieun ini zaman kiwari mah nya. Ya malah amala lahum aslan, sama sekali teu boga cita-cita dunya ya mah, sama sekali aslan. Jadi sakabeh lengkahna, sakabeh keupatna, sakabeh piceupna, sakabeh pangdengena jeung sakabeh omonganana akhirat kabeh. Ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Daharna ibadah, tapi ka ngisingna jeung ciihna ibadah. Ieu nya. Yeun sabikun ieu nya. Bisa gitu dijelaskan, ngising ibadah bisa, ngising Kanjeng Rasul make adab tata krama ngising nyontohan ka umata, euy ari ngising teh kieu carana, ulah nepi ka ngisingan beungeut batur, ulah ngising di luhur kuburan. Maksudna nyontohan ka umat jadi ibadah. Kiihna ta euy ari kiih teh kieu ceklat kudu kenca. Wayahna sunnah ya, adabiah, adab tata krama dina kieu ngising teh bobogaan urang teh lamun lalaki kudu diceklan ku leungeun kenca. Makruh ku leungeun katupu. Kudu ku leungeun kenca. Tah kieu carana ngisang carana kieu yo. Dibecaan. Mata ulah ngomongkeun kieu Kanjeng Rasul teh ibadah kieu Kanjeng Rasul. Tapi ka pernah nyontohan Kanjeng Rasul kieu bari nangtung. Sabarina mah kieu bari nangtung ge meunang mata ku kaula dipigawe teh ngan hilapul aula. Lolobana ku kaula dicontohkeun teh kieu bari nago sa Kanjeng Rasul nya. Mata teu haram kieu bari nangtung teh nya, jang lalaki ya nya, jang awewe mah. Eueuh aturanna na kieu bari nangtung. Jang lalaki ya mah jang lalaki nya. Jadi kudu diceklan. Ku leungeun kirinya kudu engke diisangan ku belah katuhu geus diisangan nepi ka isangna 3 kali atawa diistinjaan nya ku batu nya atau ku perkara-perkara teuas tapi ka didinya disunatkeun kudu ngadehem cek Kanjeng Rasul pas beres eureun kieu teh kudu ngadehem sunatna ya adab tata krama ya nya kudu lain ngajakan bapaman lain eta sunah Kanjeng Rasul geus. Ayo pabajikan Bah Maman meureun. Itu kakeun pantau ka marceng. Ngajakan dicai. Lain maksudna teh nya. Tapi adab tata krama ya nya ngadehem disunatkeun nya. Geus beres ngadehem kudu maca doa. Allahumma hasin. Allahumma tahhir qalbi anin nifaqi wasin farji anil fawahisi. Aya doana Bah Maman. Kurang teh keur nyabak bobogaan aya doana eta adab tata krama ngising ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an artina mambuka Gusti ngabersihkeun kana hate kaula dijauhkeun tina sifat munafik muga Gusti ngaraksa kana parji kaula dijauhkeun tina pawahis jinah Mama ta insyaallah karena ketika jalma tadi geus diberi kekuatan kuat urang soalna geus teu boga dina hate resep ka awewe kuat mal kudu ngalaksanakeun jinah cadu jalma anu kuat jalma anu gagah gitu sanajan teu boga rasa bogoh ka awewe keukeuh nu bisa ngaraksa tina jinah adalah zat Allah Subhanahu wa taala la haula wala quwwata illa billah keukeuhnya mata kudu disyariatan ku urang wahasin parji anil pawahisi muga ngaraksa Tuhan kana panji kaula dijauhkeun tina sifat-sifat anu goreng patut nyata jinah nya. Eta aya doa nah. Eta kudu deukeut jeung kiai ge Bah Maman nya. Itu maksud jeung tujuanna. Ta ieu
ngajelaskeun bahwa pagawean sakabeh nabi oge termasuk ibadah nepi ka daharna. Batak aya sunnah, aya adab, aya mandub, rupa-rupa eta teh aya mustahab. Anu perkara-perkara sunat teh kabagian nepi ka aya kabagi 5 sagala nya. Nepi ka adab tata krama ge termasuk sunnah Kanjeng Rasul keneh nya. Termasuk sunnah keneh. La amala lahum aslan. Tak ieu para nabi mah sama sekali teu boga cita-cita dunya. Kabeh pagaweanana adalah pikeun akhirat. Fahum ala dawa mustasyiruna dinuzulil maut. Kabeh oge salawasna istisar merenyaho ka umat teh pikeun migawe ibadah pikeun turun kana maut. Istisar nya mere nyaho teh ka umat eta euy ieu teh ibadah kula teh jang maot hungkul eueuh dunyaan ieu masa-masa kali ieu para nabi nya mustasiduna lahu bil iqbali daim ala Allah wa ala taatihi nepi ka siap-siap mustaiduna siap-siap kabeh pikeun maot kunyang hareup salawasna ka Allah taala jeung kana taat ka Allah taala labudda lahu minhu min atba'ihim yala budalahu minhu min atba'ihim kudu kitu penganut para nabi teh kudu namanya ngan urang mah moal bisa karena naon pangkatnya dia ge ambiya jeung siddiqin nu boga gelar sabiqun anu sama sekali teu aya cita-cita dunya. Nah eta panjang teh nya lamun dibahas urang lucatkeun heula kana kadua minggu hareup bahas deui nya. Anu kaduana adalah asin wasin kusani anu dibolatkeun eta nya aksarana budak kanal nya kitabna ge nya wahum al muqtasiduna adalah jalma-jalma nu diberi gelar muqtasidun sedang pertengahan muqtasidun ai muqtasidun ieu termasuk ahyar wal abror jalma-jalma nu migawe kana alus jalma-jalma nu abror gereng-rengan solihin, tukang ibadah, ulamaul amilin, gereng-rengan fuqaha ieu nya. Ieu mah diberi gelarna ahyar jeung abror. Kumaha dina segi cita-citana lahum amalun. Bogaeun cita-cita mah. Ayasiru la yulhihum anillahi wa an dzikrihi. Tapi cita-citana teu matak mengkolkeun matak nyondongkeun jauh ti Allah jeung jauh tina dzikir ka Allah taala. Jadi teu nungkulkeun kana dunya cita-citana. Teu nungkulkeun jauh tina dzikir ka Allah, jauh tina ibadah ka Allah taala, teu mohokeun kana akhirat. Tah ieu cita-citana bogaeun cita-cita mah. Tapi teu matak jauh tina dzikir ka Allah taala. Kanu bahayana wasit kusalis ieu nya, nu bahayana golongan katilu ieu nya. Usap dibere gelar magrurun hamko ieu nya. Kamari geus dibahas, sabanama magrurun ahmak. Kamari mah bahasa teh ahmak magrur nya. Padahal sarua-sarua keneh magrurun hamko teh. Peda hamko teh jama lapan ahmak nya. Simpa ieu lapan ahmak dijamakeunana kana hamko nya. Ieu hamko atau magrurun adalah jalma-jalma nu sok manyangkeun kana cita-citana nepi ka poho kana perkara akhirat. Nah, ieu nu bahayana. Nah, jaetan pembahasan yang minggu hareup nya. Panjang teuing. Tadi ge geus paret ya geus sabenerna nya. Mengaji teh namanya. Ieu mangalap barokah we mudah-mudahan ulang sadayana pastilah hasil kana hadir kana ieu majelis sing dipasieun ilmu anu manfaat. Sing dibukakeun hate dipasihan taufik sinang hidayah kudat Allah Subhanahu wa taala nampi kana syariat-syariat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terutama nu bangsa hate masuk diberi gelar tarekat akhirat. Ieu bangsa hate ibadah bangsa hate anu ngajadikeun suruh kana dohiriyah kana badan-badan urang sadayana dipake ibadah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu dalam cekap intal kalam wa ilahunna wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.